warahmatullahi wabarakatuh. Saat ini DSDN 1 Kertajaya sedang dilaksanakan kegiatan tatanan yang dibaliatikan. Apa saja kegiatannya? Mari kita saksikan. Di sekolah baru dak saruka bunga. Yuk ayuk urang ngebon di sekolah. Yuk ayuk rempuk cukung sauyunan. Hejokeun dauna lebetkeun buahna. Ngalatih ka parigelan mapak bagja kahirupan. Yuk ayuk urang ngebon di sekolah. Yuk ayuk rempuk jukung sauyunan. Hejokeun dauna lebetkeun buahna. Ngalatih ka parigelan mapak bagja kahirupan. Dengan digulirkannya program tatanen dibaliatikan di SD Kabupaten Purwakarta, alhamdulillah kami dari keluarga besar SDN 1 Kertajaya mendukung sepenuhnya. Marilah kita sukseskan bersama demi hijaunya sekolah-sekolah yang ada di Kabupaten Purwakarta. Semangat! Tatanen dibaliatikan. Hiji bakti nyaah kalemah sarakan. Ngolah tanah diajar pepelakan. Di sekolah barudak saruka bunga. Yuh ayuh urang ngebon di sekolah. Yuh ayuh rempuk jukung sauyunan. Hejokeun dauna lebetkeun buahna. Ngalatih ka parigelan mapak bagja kahirupan. Yuh ayuh urang ngebon di sekolah. Yuh ayuh rempuk jukung sauyunan. Hejokeun dauna lebetkeun buahna. Ngalatih ka parigelan mapak bagja kahirupan. Hiji bakti nyah kelemah sarakan. Ngolah tanah diajar pepelakan. Di sekolah baru dak saruka bunga. Yuh ayuh urang ngebon di sekolah. Yuh ayuh rempuk jukung sauyunan. Hejokeun dauna lebetkeun buahna. Ngalatih ka parigelan mapak bagja kahirupan. Yuh ayuh urang ngebon di sekolah. Yuh ayuh rempuk jukung sauyunan. Hejokeun dauna lebetkeun buahna. Ngalatih ka parigelan mapak bagja kahirupan. Atikan hiji bakti nyaah kalemah sarakan. Ngolah tanah diajar pepelakan. Di sekolah baru dak saruka bunga. Yuh ayuh urang ngebon di sekolah. Yuh ayuh rempuk jukung sauyunan. Hejokeun dauna lebetkeun buahna. Ngalatih ka parigelan mapak bagja kahirupan. Cahya semirat alam poe nyambut datanglah hiji program sekolah kuring ayeuna jadi saksi sejak tatanen dibaliatikan. Ngalatih ka parigelan mapak bagja kahirupan. Demikian kegiatan